Amankeun pelaku, petugas geng ngamankeun 21 motor. Adu mangrupa hasil ngagasab sakumna karaman. Corona 21 unit motor diamankeun ku Satreskrim Polres Cianjur. Eta motor teh mangrupa kendaraan anu dipaling ku karaman curanmor di wilayah hukum Polres Cianjur. Dian tinyerek para pelaku, polisi gengamankan sajumaling barang bukti sejena kawas kunci T anu dipakai para pelaku dina ngalaksanakan aksina. Kapolres Cianjur AKBP Ashari Kurniawan andeskeun eta pelaku anu genepan T dicerek di sajumaling tempat di wilayah hukum Polres Cianjur. Eta pelaku curanmor anu genepan T mangrupa dua kelompok sindikat curanmor anu remen ngalakonan aksina di sajumaling wewengkon di Kecamatan Pacet, Bojong Picung, jeung Cianjur Kota. Eta para pelaku teh ngalakonan aksina ku cara ngincer heula targetna, satu tas aya kasempetan dirina saharita ngalakonan aksi make kunci teh. Ku kituna polisi miharep ka warga anu ngarasa leungiteun motor sangkan datang ka Polres Cianjur bari mawa surat-suratna tur moal di pulut waragad. Nanti pasal 363 KUHP dan juga 480 kedua kedua pidana dengan ancaman hukuman kurang lebih 7 tahun penjara. Dianti mang puluh-puluh motor hasil kejahatan, polisi ngamankan sejumlah barang bukti sejana nyeta kunci letter T turta sawatara surat kendaraan motor. Balukar laku lampana para pelaku ditibanan hukuman dumasar kena pasal tilu genep tilu KUH pidana turta pasal 480 KUH pidana kelawan hukuman maksimal 7 tahun bui. Heri Setiawan, Bandung TV.